Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Ketua RT 02 RW 2 nyata mengajak ka sadayana warga Kampung Cihideung Karamat, umumna Desa Purwasari, serta dari luar juga untuk hadir dalam acara Muharaman atau sedekah bumi pada tanggal 29 Juni 2025. Sakitu anu kapihatur, akhir salam, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.